Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah. Tepang dangu di sareng Kang Haji dina acara dongeng Sunda nu kapihatur saban wayahe di tulisan Lur Official. Dan lamang palawargi sadayana, pamugi palawargi sene dina ginanjar kulajengan sehat walafiat sakula warganya. Alhamdulillah Kang Haji tiasa nepangan palawargi sadayana dina kaayaan sehat walafiat ya. Kang Haji sapara kanca, Kang Cecep, Abah Oyo, Wikarya oge tiasa nepangan palawargi sadayana dina kaayaan sehat walafiat. Palawargi sadayana anu nunjung ngantos-ngantos cerita Sunda dina jejer carios semiang ka Jogja Hijrah. Cita tantina buku Hijrah na pasukan Siliwangi episode nu kadua. Masih karyana Bapak Tetang KS dinten ayeuna teh seri anu ka 42. Kukituna beulih nyangkolong teuing kana waktos urang sami-sami lajengkeun deui wae. Kumaha leungiran aya carios lajengna sareng kumaha jucungna aya carios. Hanca nu katunda. Tos. Dan kamari upami telepat mah parantos dugi ka. Coba kumpulkan pasukan-pasukan kalian. Saya ingin mendengar kesaksian dari kalian. Setelah itu, kita akan langsung menuju ke Surakarta untuk lapor kepada tentara yang berada di sana bahwa kalian benar ingin mengakhiri peperangan ini. Baik, kami sanggup menanggung akibatnya. Kami sanggup menelan pil pahit yang akan ditibankan oleh pemerintah. Karena kamilah sumber dari segala kekacauan yang terjadi. Apakah kalian dekat dengan Amir Saripudin? Ketika rapat, kami sering bertemu. Tapi karena waktu dan peperangan. Upami telepat mah hanca nu katunda teh parantos dugi ka dinya palawarginya. Itu nama nggak orang sami-sami lagi. Kini wae pada randung yang sudah dina jajar carios miang ka Jogja Hijrah dina seri anu ka 42. Nyanggakeun. Miang ka Jogja Hijrah. Hurip Sunda. Waluya Sunda. Karena waktu dan peperangan terus berlanjut, akhirnya kami pun berpisah. Tapi semakin lama, saya merasakan semakin tidak kerasan bergabung bersama Partai Komunis Indonesia. Apa alasan Anda berkata demikian? Karena apa yang saya lakukan selama ini hanya kekerasan dan hanya pembunuhan. Mudah-mudahan Anda bisa membantu saya agar saya dapat bertemu dengan gubernur militer, atau apabila Anda bisa mempertemukan saya dengan panglima besar. Saya tidak bisa untuk mempertemukan Anda dengan panglima besar. Paling saya akan menyampaikan kepada anak buahnya saja agar Anda dibawa ke tempat gubernur militer. Saya yakin apabila saya telah menyatakan menyerah, saya akan tetap dihukum mati. Tapi saya ikhlas. Karena apa yang mereka derita atau apa yang derita oleh rakyat selama ini, itu adalah hutang saya kepada rakyat yang harus saya bayar dengan nyawa saya. Hutang nyawa, bayar nyawa. Hutang pati, bayar pati. Itulah pepatah yang sering kita pakai atau istilah yang sering kita pakai. Ya Allah, mudah-mudahan apa yang dikatakan Anda tidak menjadi kenyataan. Saya menginginkan demikian. Tapi beda dengan gubernur militer. Tapi kita lihat nanti ya. Mudah-mudahan apa yang Anda katakan itu tidak menjadi kenyataan. Terima kasih Nyimas. Maafkan saya Pak Tua. Anak buah saya telah melukai teman Anda. Ya tidak apa-apa.
Yang penting saya sudah mendengar Anda ingin kembali lagi ke jalan yang benar. Inilah anak buah saya yang berjumlah 2.000 orang tersebut. Cik Lodi bari harita teh langsung manehna marentahkeun ka Uten jeung Enang Sangkan meri sarah ka anak buahna anu masih keneh ngahuntuk kala di tempat-tempat sejen anu teu kacirieun ku Nyarum jeung Mbah Bondan Ki Wahab Katut Ki Oman. Jalma-jalma teh harita ngeburudul ngalut ngengkeun ngabandut aya oge anu niru-niru jiga nu lolong pa untuy-untuy aya oge nu silitung tun dina waktu harita teh. Bagaimana selanjutnya? Apakah orang tersebut akan kita habisi? Sudah tidak. Duduk kalian semua. Baik, ketua. Cep. Eta jalma minangka wakil ti pasukan anu ngahajadi datangkeun ku Enang jeung Uten parentahan ti Mojo. Kejadian satuluyna geus teu bisa dicaturkeun deui ku basa atawa geus teu bisa dicaturkeun deui ku carita sanajan sakumaha indahna basa. Ngan anu eces mah serah bongkokanana Hidodi sapara kanca jadi atawa nimbulkeun pangaruh anu luar biasa hebatna ka pihak PKI mah. Naon sababna pangna nimbulkeun pangaruh anu luar biasa? Da pasukan Dodi teu pasukan anu diandalkeun pisan. Sedengkeun ti antara 2.000 urang pasukan Dodi teh aya 200 urang anu masih keneh. Setengah hate ngilu serah bongkok Kanjeng Dodi teh. Nu matak silih harewosana di tukang dina waktu harita. Da memang Nyarum ge teu telik dina nalingakeun sakumna jalma anu harita keur diiringkeun ku manehna bareng jeung Mbah Bondan teh. Si Ridwan oge teu bisa merhatikeun sok sanajan kumaha oge. Kahijina kitu kaduana memang da Si Ridwan balanga. Upama ningali nu herang-herang we rada rancingeus meusan. Da hayang katingali aksi teh ya. Kamu upama geus Nyarum ngalieuk mamanehna teh sok hayang katingali. Sok sanajan Nyarum geus pinuh ku tatu ge da anger we masih keneh katingali cahayaan. Ridwan oge sok sanajan umurna papaut jauh jeung Nyarum teh ah da anu kitu mah geus teu jadi ukuran ceuk Ridwan penting mah geulisna jeung halimpuna kitu pikirna Ridwan mah. Galaka balangah bae ye coreng cang ye pasukan teuing coreng cang beureun kacoceng saware nyao kacoceng saware hampura salah kami teh Ceuk Ki Wahab bari jeung nyigeung ka Ki Omah aduh nyeri atuh ulah mah geus nyigeung sagala eta aing geus salah mah nya teu naon di hampura da lain keur badami penting naon teh naon Ceuk Ki Bondan. Tak Ki Bondan. Pasukan coceng 200 ya. Nah, atuh tetelik atuh. Nah, tetelik atuh, Mang. Pan Si Ridwan eta nu nalingakeun oge. Dan lain keuring ngungkul meureun nu manco teh, da Mang oge meureun manco. Ceuk Ki Ridwan mung disalahkeun. Memang eta tugas manehna. Ya geus lah. Kudu jadi omong, nu penting pasukan aya we, masih kene gue tuh. Ceuk Ki Bondan, bena mah tamil pusing karena nu masalah nu kitu mah. Uy mana laporan ka Dodi, yang pasukanana coceng 200 urang. Si Horeng aya dua pasang mata dudeuna waktu harita ngawaskeun kana eta kejadian. Eta
jama anu ngawaskeun teh harita langsung ngagupayan ka 200 urang anu ngaleut ka kulonkeun. Eh, Ki Madrohi jeung Ki Wajira geuning. Cik saurang eta pasukan memang arti basa Sunda. Oh, jawab. Cik Ki Madrohi. Ki Madrohi pangawalna Ki Sarwanto. Nya jawab yuk. Naon bisi lain pang nabi sebabarengan jangan tajal mawe. Bisi tanya awa jatuh musuh aing dia. Cik Ki Madrohi nyarita. Ah, lamun nyata musuh tadi rek di tandingan kukuring. Dah, mau mampu sia. Kayaknya kita kaduana pasukan silaik dengan ukur 200 orang, mau mampu. Cik Ki Madrohi. Wah mampu ditanya lagi lah. Paling oke ngan ukur 30 juhu sia. Cik Ki Wajira. Ngampas weh karena pengerti batur teh. Itu dah kabeh jalma ge boga pangarti. Ah munnya ge boga pangarti moal kabur meureun. Kuring mah masih kena setengah hate, piraku kuring kudu hianat ka Ki Muso. Ah da si Dodi mah kecing hirupna tuh. Si Dodi mah gampang ngeplek jawer nganarjangjang. Ning jeung dewek deuleu. Wah ngejet. Sakala kumaha ge aing mah. Ceuk. Ki Madrohi. Ah mending jeung dewek ye. Yang kuring jeng Kang Madrohi. Wah maka jeng ada istilah ngejat. Ngejat segala. Kedidian anu satuluyna harita maranehna baradami. Kumacarana. Sangkan pasukan anu 200 teh bisa ngalumpuhkeun pasukan anu sakitu lobana. Nyarita Ki Madrohi teh. Kekeprok. Lobana tilu kali. Cung jeleng harita Ki Abeg. Ki Majid. Lalu encatannya lampurkan. Kumaha Ki Madrohi. Kumaha Madrohi oi. Cek. Ki Majid jeng Ki Abeg. Eta. Ki Guru. Balad-balad nasyarum. Gus mimiti ngaramah ke dia yuk. Wah bakal jadi bibit buit doi Kang. Nyau bakal jadi bibit buit doi. Atuh Ki Abeg. Ya kena baik doh. Maka jeng sion-sion toh ingin lawan siaro. Tadewek mas sion kulengen aduh. Kuatkan ketuas-tuas ting. Ramo-ramo nama mangamarau cuk eris datai tapi duh. Pokona mah. Gelis-gelis pokona mah. Jeng ning tias mah sebenar dama masih keneh menang nyarum. Ingat aku kolot kalah apa deh ku awet ngora. Soksana jan umur na geskot ge. Tong salah salah kinau ge boga ilmu meri datai. Si permana deh. Ungal ditewa ku musuh, digantung teh. Juan musuh manggis paeh, barang dipicin kawalungan. Datang doi bari jeng mawa bala dan usaha tulobana si permana ade. Wah, nyak itu. Hei, silaing mamua apa si permana. Ketak nadina waktu ker ngajawara harita. Dewek kung si tarung. Eleh, entuh eleh, entuh ngan harita teh kerhayang kacai. Cek Ki Madrohi. Sebentar namanya aku kesungsi dialehkan ku Ki Permana teh. Tapi ayerek ngebejakin yen mehnap kungsi eleh ku Ki Permana mah. Era tuh. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda miang ka Jogja hijrah.
Ya. Dan dewek kuasa kesana jan tewa kaki permana. Dewek wani ngalawan anak. Oh, mau pemajikan anak mah. Ya, pemajikan agak dewek mah wani. Agening harita agening isi lain kalah kabur kalah minta tulung ke dewek. Ceki maji deh. Hanya kebalad. Silahin mahaya nuhianat hiji, oi. Sang Madroi. Oh, aduh. Goodbye lah. Pama panggih kuaing. Waktu dia sesak si dul mana. Si Sarkawi jeng si Jumanta yang kecelukan, oi. Kawi, mantap, dia. Siap, siap. Cuk Sarkawi jeng Jumanta bari dengar itara luncatan. Tului raracek di kencak katuhun guru, dah. Daya balad anyar urang, 200 urang. Yah, daripada ngacaukeun wae Madiun, bosen aing mah. Urang alihkeun perhatian urang ngancurkeun urang leuwih kidang sakalian mempok si Aru mah di dieu. Ceuki Bandroi, kira aku kudu balik di leuwih kidang maka lalampahan urang teh panjauh atuh. Ceuki abega, tama kumaha si laing dek milu ka dewek syukur da kamari ge we si laing mah dewek mah. Bareng ulah gitu. Ulang hampas teh ngana pangarti batur teh. Teuing madoi. Cok lamun sidang jadu ke nyeung dewek. Koyor si aing oge. Kitu teh ge. Lain mah saya adu-aduan gitu. Heuh mata ulang hampas teh engke si abeg teh. Nyanya-nyanya moal-moal. Cuk Ki Madroi. Sieun ari ku Ki Majid mah. Kira haokna ge Ki Majid teh bisa matak ngaleuleuskeun satulang sani. Gitu aya sora anu ngirim nyaeta ya aya anu ngirimkeun sora jarak jauh tapi ngan kadenge ku jalma-jalma anu pangartina laluhur be pulang eunangeuna cicing euy aing teh masih kene deukeut di daerah ieu sanggeunahna wae nyarita teh cikeun sora wajira Madroi satungtung silaing hirup wa aman dunya teh euy. Ieu mah sora teh rada matak ngaruntagkeun jagat. Da puguh sora eta mah jarang kadengena. Cing horeng nu hiji mah eta teh sora na kibonan. Anu ngahaja harita manehna. Apunten balgi. Anu ngahaja harita manehna ngagunakeun lapis dina ngirim sora jarak jauhna. Ilmu ti Banten ongkoh jeng ilmu ti datar wetan ongkoh ti daerah Banjar. Saukur cacing jauh ukur. Wayah nawe nyimas. Urang jajabkeun we ulah ka ditu. Ka gubernur militer. Ieu jama urang siput ku Haji Halimunan kabeh. Sangkan teu ka siri ku si goblok. Ulah coceng deui ieu. Lebar coceng sawetik oge. Jadi matak namahan tanaga kamaranehna. Saya ingin bertanya kepada anda semua. Apakah anda semua benar-benar ingin menyerah kepada gubernur militer? Khususnya umumnya kepada Panglima Besar dan Republik Indonesia. Siap, siap. Siap. Cuk. Pasukan anu 1800 urang deui nyaeta kasup. Idodi. Gancang na carita. Pasukan teu dibikeun di pasrahkeun ka komando tempur ka Panembahan Senopati. Terima kasih kepada Bapak Bondan dan saudara-saudara yang lain yang telah membawa tahanan politik pengikut FDR PKI. Mudah-mudahan tidak ada halangan. Kami akan segera menyampaikan berita ini kepada gubernur militer. Cek eta jama. Berharita pasukan anu 1800 teh henteu di kukumaha da puguh. Dina seuseuhanana mah jarang bantrok jeung maranehna teh. Dina sakalina bantrok oge maranehna teh henteu ieu natuan atau maehan tentara ngan saukur kitu-kitu we dina gelutna geus saperluna upama seug musuh-musuhna geus taleumpeuh teh maehna mah harita langsung ngalarin ieu teh nyiluman teh temong curug-curugna acan
matrak rek nibankeun hukuman teh atawa rek mikeun ka gubernur militer teh asa-asa. Kita langsung kadami jeung Ki Kemal Idris. Kumaha carana sangkan lauk benang cina herang. Eta jalma Suparjo ngaranana geus ngarti basa Indonesia, geus ngarti basa Sunda. Tak nyarita teh ku basa Sunda we. Kai mojo mah datang singalodaya. Geus teu asa-asa deui jeung balad-balad Siliwangi teh. Tak kitu Ki Sadikin. Cep Ki Suparjo bebeja ka Sadikin ongko. Nyari ayeuna mah atuh. Sapasrah keneh heula ka gubernur militer. Sangkan urang henteu disebut mawa karep sorangan. Ki Sadikin. Tanya leres. Mending pasrahkeun heula ka gubernur militer. Sangkan urang teu dituduh mawa karep sorangan. Daripada urang dituduh nu teu pararungguh. Jiga abura yeuh lain nyabit-nyabit atawa lain musik-musik ulama ning ngahudangkeun macan turu. Basa keru Siliwangi dituduh ku pasukan Panembahan Senopati nya pasukan anu dipimpin langsung ku anjeun panjadina teh buntu taya-taya tungtungna eta mah kasalahan sim kuring sapara kanca hapunten we Ki Kemah bisa dikin Ki Kawilarang sareng sadayana we anu sami hadir di tempat dina waktu ieu mah urang sami-sami ngajalankeun tugas pikeun ngamankeun di nagara. Sangka negara aman luar atau jero negara na. Sehat lahir batin, aman lahir batin gitunya. Ceki Ahmad Wiranata Kusuma. Nyaki tuh Ki Ahmad. Tadina waktu ayeuna sim kuring. Mungkin kamandang nanti sadayana. Supados ieu pasukan. Teruksak di jalan. Siapa bayi nu ambak mah aya we meureun nanti pihak urang ge pihak tentara teh. Ya pasti ayah ini ngubur-ngubur terus sebeberapa dinten mah tuh. Sedangkan panurang teh ditugaskan mung 2 minggu ngerengsekan iya pasualan teh. Kumari Ki Kemal perantos tatatatan enjing badai angkat ke Gontor teh. Perantos kantun miosna weh nama. Kantun ngantos Ki Abdul Holik. Nyata ti ramana heula saurna teh da kamari muli heula Ki Abdul Holik mah bade wawartos ka Ki Yai Haji Hasyim Asy'ari. Oh nya atuh ari kitu mah pamugi we sing aya dina kalancaran sehat sadayana jeung Suparjo berita langsung maneh neruskeun hanca babadamianna teh ya nya kaputusanana mah pasukan teh rek ditepikeun we ka gubernur militer. Nyata ka Gatot Subroto sangkan diputuskeun anu saadil-adilna. Gancangna carita pasukan anu 1800 teh tepi BK Surakarta dibagiakeun sakumaha mistina ku gubernur militer Kolonel Gatot Subroto. Apakah kalian benar ingin kembali lagi ke pangkuan Ibu Pertiwi yang dipimpin oleh Presiden Soekarno dan Bapak Wakil Presiden Muhammad Hatta? Benar Pak, benar. Cuk pasukan. Tapi ai nu boga pasualan berat anu geus mayahan loba jalma. Nyadina waktu harita teh diputus we dihukum pati harita keneh. Da pugu bisi ngabahayakeun ka hareupna. Ai nu ararenteng mah saperti cacing-cacing cauna anu kahanap teh di kukumaha. Anu diputus hukum pati teh nya Dodi sorangan pimpinan eta pasukan. Harita Dodi sasalaman jeung Nyarum ka Atut Cakur sakuran waya di dinya.
Nyaita Piluleuyanti itu nama. Selamat jalan Mas Dodi. Mudah-mudahan akhir hidup Anda menjadi jalan terbukanya maaf dari Allah. Terima kasih Nyimas. Mudah-mudahan kalian semua diberikan selalu kesehatan. Amin. Dodi sacan maot harita langsung ngagalindangkeun lagu kebangsaan Indonesia Raya. Bikin kata matna anu satuluyna Dodi nyeuseup rokok diseuseup bangun anu nikmatna keur harita langsung agojo anu purah ngahukuman pati maju ka hareup nu akhirna Dodi dipundut ku narahayu di cana kuno makawasa dihukum pati disaksian ku tentara anu ditugaskeun pikeun nyaksian sedengkeun nyarum sapara kanca mah harita teh ditah ini ti eta tempat da tugasna geus beres canggeus ini ti eta tempat dijamu ku pagawena gubernur militer nyarum mah harita langsung balik deui we ka tempat tugasna Sudrajat di Ponorogo. Pasukan ti Ponorogo harita nyaeta pimpinan Abdul Holik anu di jerona aya pasukan kalahideung pimpinan Kemal Idris harita lumampah ngajug-jug ka Gontor. Nyaan we Gontor teh dina waktu harita geus suwung ari lain lurah Soekarto mah nyaeta lanceukna Kiai Sahal jeung pimpinan Gontor nu sejena. Meunang bae jati Ki Soekarto yen adi-adina teh geus diwarawa ku PKI. Begitu apa yang saya ceritakan mudah-mudahan menjadi terbuka keterangan demi keterangan, Pak. Ki Kiai Soekarto. Terima kasih Ki Lurah. Mudah-mudahan saudara-saudara sampean dapat kami temukan. Amin, terima kasih Ki Abdul. Salam sampaikan kepada Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Insya Allah akan saya sampaikan. Mudah-mudahan Ki Lurah ada dalam keadaan sehat. Amin, amin Ki Abdul. Pasukan Siliwangi tuh. Pantes pasukannya. Selamat jalan Ki Kemal. Selamat jalan Ki Sudrajat. Mudah-mudahan diparengi pun selamat. Amin. Cik syakurna nu hadir di atas tempat. Tentara anu sesana harita narungguan di luar. Pasukan tong dibawa kabe Pak. Sesakeun sawareh di dieu pikeun ngajaga katentreman di pakampungan Gontor. Siap, siap, siap. Pasukan dina waktu harita teh langsung dibagi jadi sabaraha bagian. Anu dibawa mangan saeutik. Kemal Idris, Sudrajat, mangin mimilu harita teh. Ngajug-jug ka tempat ditewakna Ki Sahal. Atau Kiai Sahal jeung adina. Kajadian anu satuluyna dina waktu harita menang beja cenah geus geus kungsi dibawa ka dusun buyut anu saterusna mah dibawa ka hiji tempat nya cenah menang beja deui Kiai Sahal jeung murid-muridna ka Tut adina teh dibawa ka Masjid Muhammadiyah. Lengas pisan bal-bal si goblok teh tah. Nya turunnya lengas kumaha dari mana-mana pan hayang merdeka teh hayang bebas. Merdeka hayang bung diatur ku agama jeung dari agama. Dipikir-pikir mah lieur. Ceuk tentara nu ngarobol nu teh eta. Dipikir-pikir mah urang mah ngan saukur marebutkeun tolok-tolok kosong. Pohara mitra hanya kehabisan waktu senak baju ngeroktok. Insya Allah dina sanes waktu urang sami-sami lajeng kendi wae. Padaran dongeng sunah dina jajar cari osmi yang ka Jogja Hijrah.
cutatan tina buku hijrahna pasukan Siliwangi episode nuka 2 dina seri 43 anu bade dongkap. Dina seri 43 kangge bocoran ya kapala geus sadayana engke bakal dikocap nyaeta kacaturkeun bahasa Ki Ahmad Sahal sareng murid-muridna anu dicanda ku PKI teh ya bakal kacocap kitu tah kumaha jalan-jalanna ke dina seri 43 bakal aya nu ngaguar kitu tah kumaha balar-balar PKI dina mangsaana ngahadepan Kiai Lurah Rahmat Soekarto nyaeta anu ngajaga Ponpes Gontor. Sakitu nu kepiatur pamugi palawargi sadayana dina ginanjar kawilajengan sehat walafiat di kulawarga na masing-masing buh kulawarga Jembar buh kulawargi alitna kitu palawarginya. Sata acana ieu dipungkas kepalawargi sadayana buh bilih miriogikeun pakaian nyaeta sapatu baju tas kitu. Biasa ngahubungan wae saderek Cecep Tani Hidayat di Clothing Star toko online di anjeuna mangrupi-rupi pakaian sapertos pakaian saragam kangge ngantor batik sareng sajabina nyampak di anjeuna aya tas oge sepatu oge sareng mangrupining kapriogian-kapriogian palawargi sadayana aya di Cecep Tani Hidayat nyaeta khusus dina bidang fashion. Kangge palawargi sadayana anu micinta kana kuliner simkuring sakulawargi nyaeta masih keneh ka baud ku tilu salur official di warung Cireng Armon nyayogikeun cireng aneka rasa aya rujak cireng lemah jantung aya cireng isi aya oge kapayuna mah cireng geprek sareng sajabi-sajabina biasa bae ngahubungan ka nomor SIM kuring di deskripsi ke urang sematkeun tanapi tiasa langsung hubungan ka Cecep Tani Hidayat mangga tiasa palawargi ai anu bade sok nyumpingan ka dieu mah di Kampung Rawabango Desa Mekar Galih Kecamatan Ciranjang Kabupaten Cianjur RT 1 RW 7 kitu palawargi sakitu untuk disangkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda Waluya Sunda.